kuring teh adalah jelema baraga juru. Ayo disitu kuring teh hayang tobat erek babalik pikir. Ayo disitu naon dosa agus dekabila nambunuh oge kuring teh geus salapan pun salapan ka 100 kamari cara kiai. Ya la kalbin, ya la kalbin syururahu kad tawala. Jadi jujuran orang sok ngeresakkan madongi oge kusya Allah merintahkan naon madongi. Allah Ta'ala merintahkan kejunjunan di Al-Qur'anul Karim. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Faqq susil qasasa la'allahum yarji'un. Faqq sus hey Muhammad dawan Allah kudu daek ngadongi Al-Qasasa ceritakan kisah-kisah jaman wa'ulah iman wa'ade wa iman wa'ade anu goreng la'allahu yarji'un supaya dia ngomong kaya pada salah ladar. Jadi sadar teh kabung-kabung mau kunaon kudong ya sebab junjunan sebab kusya Allah Ta'ala ngadawu dina Al-Qur'anu Karim laqad kana laku fi qasasihim non jenah ibrah li ulil albab. Dina dongeng-dongeng cerita-cerita jalman Gusti Hala eta teh bisi teu apal jadi untung kekurang sarereaknya matak junjungan ke saling ngadongeng. Di antara dongeng nakil dongeng jelema nurumasa loba naon loba dosa tuluy manehanana aya niat erek naon erek tobat kira karena dawan junjunan gus ayah fiman di golongan jalma-jalma kanan gus ayah da jalma koblakum sampai meharan jengkabe sarojulun ayah hiji jelma hiji lalaki jaman bahula ayah hiji jelma anu eta jelma tegus weh jelma barang gajul tumbul di paru catang di rumah tengah lalungkan menggurung tenyesakan anada hirup gawena tukang bobok tukang tar kotalah sehingga ngabunuh naoge tisatan watis gina napsan salapan puluh salapan jiwa melayang di datangan manera sadis bener legal itu sadis bener. Nah, ceritanya manehna datang wa hidayat Gusti Allah. Ya, coroy-coroy aya pikiran. Dina pikiranana aing kalakuan teh bet asa eueuh euy. Ah, ayeuna bade leuleugeun. Ya, nyaeta rek babalik pikir, rek ngarobah sikep. Gancangna manehna tatanya mana kasaha ianya nanyakeun saha nu dianggap jelema nu paling apal ya kana tata cara tempat masalah geus kitu tuluy manehna nanyakeun anta lami ahlil arti ya nanyakeun teh ka jelema anu pang alimna nu pang nyahona di lemur eta sahanya jalma anu apal ya di lemur ieu carana di mana jalma bobolokot ku dosa tuluy hayang tobat tobatna yang diterima fadulla mangka gancangna aya anu nuduhkeun ala rahibin ka seorang pendeta fatahu tuh aya pendeta di itu ngarana pendeta anu gancang na cerita fa'atahu tuli manehna ngadatangna huka eta pendeta teh kokola tuli manehna ngomong ki pendeta kuring sanaja
ayeuna dina saat ieu datang kitu ka kiai teh nya eta kuring teh rumasa jelema anu bobolokot kudu sa kuring teh jelema anu tukang ke jelema anu baraga jumeh nu tumul di paru nu catang di rumah ya dosa kuring innahu qatala tis'atan wa tis'ina nafsan ya kuring teh ngabunuh oke geus 88 jiwa melayang di tangan kuring ai geus kitu fahalahu min taubatin nah kira-kira nah lamun seuk kuring tobat aya kesempatan erek ditarima ku Gusti Allah qala maka tuluy ngajawab eta si pendeta teh ya pendeta teh eta can apaleun lalembutan sabenerna ya jawabanana la kisilah ari kitu-kitu teuing mah dosana nepi ka ngabunuh lain ukur hiji dua kan 89 ya puluhan belut jangan oh lain make kudu kumaha make kudu ditarima tobatna nya deui kalakuan nanti asani kumaha ya asani gagal aku tadi narek sadar anu akhirna manehana putus asa kagok berontok kepalang cerambang curitna langsung sebetin fakotalahu dihabisi di luar jadi bisa berinci tak gitu mestilah diterangkan secara lisan hari yuma secara naunana tulisanana bisi majahkeun dongeng enteng asa karae kitu buku hadisna kitu buku keteranganna nah langsung dihabisi deui waeh nyawe pakamula maka jadi sampurna atawa pakamala nyempurnakeun eta si preman teh bihi ku eta ngabunuh pendeta niatan jadi sabaraha 100 geus kitu manehna datang deui hidayah yang taufik ti Gusti Allah taala Gusti aing teh maksud teh hayang babalik pikir ya teh hayang jadi jelema bener abdi teh hayang leuleuh teh kalakuan anu teu balik teh ari abdi nah janten kalah ka kieu nah gancangna manehna tuluy nanyakeun deui sugan aya deui pendeta kiai anu sajabana ti eta summa sa'ala tuluy manehna nanyakeun deui ana alami ahli ardi sugan aya kiai anu pangalimna di lumur eta sajaba pendeta anu geus dihabisi ku manehna wadulla ala rajulin maka geus kitu tuluy aya nu nuduhkeun ala rajulin ka hiji jelema alimin anu memang bener-bener eta mah lain pendeta pukulasan tapi kiai-kiai nu alim bener fa tahu tuh aya di anu kadinya gerak maneh di mana ayeuna erek tobat mah di mana mana hayang jadi jelema bageul hayang mau balik pikir mah gancang apa atau tuluy kedatangan eta si preman teh hu ka eta kiai teh geus kitu tuluy bebeja kiai nu ngawi sim kuring dongkap ka kiai teh teu aya kajabi kuring teh adalah jelema baraga juh ai geus kitu kuring teh hayang tobat erek babalik pikir ai geus kitu teh naon dosa geus teu kabeh ngabunuh oge kuring teh geus 89 ka 100 kamari cara kiai ya atuh marehnya kata kiai wah aing jadi 100 100 ka hiji 100 ka 100 hiji ya geus kitu tuluy kuring teh nanyakeun ka kiai nu kamari
kuring terek babalik pikir rek tobat leuwih dosa kuring nu saperti kieu. Cekuring apakah aya bisa kuring diterima tobat? Jawabanana eta pendeta nu kamari, jawaban teh nya moal bisa dikitu diterima dosana, maka kuring teh kagombal entok ka balangkaran. Langsung dihabisi deui ku kuring. Aing geus kitu. Kumaha maksudna? Pakola maka tuluy ngomong eta si preman teh innahu yang sanjana manehanana kotala geus pernah ngabunuh niata nafsin kana 100 jiwa. Pokna pahalahu min taubati. Apakah ayeuna kira-kira lamun rek babalik pikir rek tobat bakal ditarima? Aya kesempatan bakal diampura eta dosa kuring atau mohon. Pokola maka tuluy ngajawab eta kiai nu alim teh. Saur eta kiai teh naam. Ya. Ya memang ayahnya memang bisa. Paman dia hulu bainakan. Saat jalman bisa ngahalangan bainakan antara anjeun wa bainan taubati jeung antara tobat. Saat bisa ngahalangan mesin dosa salah put hulu, mesin dosa leur ibarat gunung leuhun, mesin dosa leur ibarat mudah lautan, tuli nyanya anjeun ayeuna. Ya, rek babalik pikir. Saha nu ngahalangan? Gancangna eta si preman teh maka tingnau bunga, maka ting atoh. Atuh kiai, ari geus kitu kuring kudu kumaha jeung kudu ka mana? Kuring teh nyangakeun ka kiai, dek di kumaha kumaha nu penting kuring ayeuna yang dihampura dosa. Ceuk eta kiai intolik ilahan dikata wa kata. Indolik amur makizilah yuk buru-buru ini ketuk karena tanah itu karena gunung itu ya. Di gunung itu tefain nabiha karena saya di tanah etate nasan loba jelma-jelma ya budun Allah nuker aribadah ke Gusti Allah di gunung itu loba wali-wali Allah anu keukeuh ibadah ka Gusti Allah anu keukeuh tatapak di dinya. Jung ini terejengan jeung eta fa'budillah ma'hu. Ya pek anjeun di ditu ibadah ka Gusti Allah ma'hu ruang riung babarengan eujeung para wali-wali nu aya di dinya. Mihape wala tarji anjeun hidup ulah waka wani balik deui ila abdika kalmur anjeun. Fa inna karena lemur anjeun teh ardu suhin. Ya, nyaeta tanah anu kacida pisan gorengna. Pengaruh lingkungan atau babaturan pada tukang preman. Lamun anjeun balik ti jeung eta di kumaha pijadieunna. Nama tak balik ti tadina. Mas. Ganjang dan cerita saking atau hendak kipreman tepan tolak kok, maka langsung init manihan bari lulusuh bari lulusuhan. Cuman ya kitu kersana yang maha widi, kersana yang tumampara hatta idan tasopa begitu nepi kadina tengah-tengah atorik jalan atahu datang ke manihanana malakul mauti malaikat maut di tengah jalan hos nao maut begitu ayuna geus hos maut gancangna carita fakta somat mangkat tului para sea fihi dina persoalan eta si jeger teh memaut di tengah jalan saan umpama sia malaikatur rahmati malaikat anu da malaikat rahmat anu tugasna nyaeta supaya dibawa ka sawarga diasuhkeun ka sawarga wa malaikatul adabi jeung rombongan malaikat ti petugas di mana ti neraka ya
Jadi antara Densus 88 menaina mah ya, jeung antara para pejabat-pejabat di pemerintahan gitu. Kancana carita ya, pacental-cental paloba-loba omong ari jeung malaikat utusan di sawarga, ari anda mau kemana sekarang? Ya, nah jawaban anak ojek malaikat eta di neraka ya, kuring ere nangkep ya jelema, nah maka ditangkep. Abangnya oh jelema dia teh adalah preman, ngabunuh oge nabi geges 88 ka 100 eta pendeta teh memang bener eta oge tapi cek malaikat nu di sawarga ya ieu teh jelema teh geus insaf ieu teh jelema teh geus babalik naon pikir ya namatak faqolat tuluy ngomong sa malaikatur rahmati malaikat anu di sawarga innahu ieu jelema preman teh ya, memang cari nama preman tapi jaa geus datang manehna teh iban manehna teh geus babalik pikir wa mukbilan jeung manehna geus nyang hareup menghadep di qalbihi kalawan hatena ilallah taala ka Gusti Allah taala Allah. Malaikat bagian siksaan meskipun manehanna memang geus aya dina pikiranana babalik pikir rek tobat dek nyengharep atina ka Gusti Allah tapi innahu lam ya'mal ghairan qattu innahu sanyana ieu preman teh lam ya'mal can pernah migawe khairan kana kahadean saeutik oge qattu sama sekali. Kudu aya kahadianan kancangna cerita fa'ata kuwi datang hum kaeta para malaikat anu beukeun naon teh eukeun merebutkeun eta si preman teh malaikat utusan ti sawarga jeung malaikat siksa utusan ti mana ti neraka ya ceuk ti sawarga ieu teh bagian kuring dapanehanna geus tobat ya ceuk malaikat ti neraka bagian kuring sabab manehanna kakarek ge eueuh ya can pernah digawe kahadean ganjangna datang fa'ata tuli datang hum
Kaan ranjeunanna para malaikat anu leukeur parerea omong jasa malaikat malakun aya malaikat utusan ti Gusti Allah fi surati adamiyyin anu dina rupana teh rupa jelema. Tarajo teh malaikat pemisah ieu mah hakim penengah aya naon ieu teh ya recok-recok ieu cenah rambut ieu jelema toh nyata si preman teh hayu kumaha geus kitu nya ieu teh adalah bagian abdi cek malaikat siksa hayu geus kitu hayu cek malaikat sawarga bagian abdi naon alasanana gitu disampaikan alasanana da buku ieu teh adalah geus ini dina jero hatena malah geus ingki kusukuna nyaeta erek init kana tempat para wali para jalma jalma ibadah. Nah ieu nama kieu atuh majalu mangga tuluy ngajadikeun eta para malaikat nu sejen anu dua teh kelompok hu ka eta malaikat nu kakarek datang bainahum ayeuna geus anjeun selaku hakim geus sok ayeuna mah panghakiman keun sanu bener sanu salah bagian saya pakola mangka jeung malaikat anu jadi hakim teh kisu ayeuna mah ge wae ceuk kuring mah lamun alasanana ieu adalah antara toh nyebutkeun geus tobat jeung encan tuluy manehna geus init encan nepi bari ayeuna mah isuk ukur wae ku aranjeun mah bainal ardo ini dina antara ieu dua tempat ukur wae ku sararea sabaraha lengkah di tempat kiai karena waktu maut banyak jadi sabaraha lengkah tina tempat maut iya karena tempat para wali dan ukur nah papi ayyihi makana adena maka dimana mana nuluih deket wahualah maka memang bagian etan lamun deket keneh weka tempat kiai nya bagian malaikat neraka. Lamun we ayeuna geus rada deket ka tempat para wali teh ya mangka bagian malaikat sawarga gancangna ribut ieu dua kelompok malaikat masang meteran pokos tuli para malaikat mukul butbet. Nah ari goreha teh bawa jodoh mangka tuli manihan para malaikat hu ka eta si preman adna eta leuwih deukeut ilal ardi kana tanah allati arada anu dimaksud kumanehanna bisyidrin ari bae leuwih deukeut selisihna teh kana geus sajungkal selisihna nganukur sajungkal ya leuwih deukeut kana tempat para wali ingat Allah ngadawuh fama ya'mal misqala dzarratin khairan yarah saremuk sabarang guru bakal kumaha bakal kapani tuh geus kitu mah teh ayeuna ieu teh bagian saha ya, hasil keputusan maka tuluy eta si preman teh langsung ya diurus ku para malaikat petugas di sawarga pokoknya mengetulu di sana kayak tempreman sahal malaikatul rahmati malaikat anu di sawarga ya. Zada parantos namahan robi nunga riwayat ke di hadis fi riwayatin dina riwayat sejen dina riwayat sejen makiyo iya mah bahasa na nyaeta anu diriwayatkeun ti dituna ti Sayyidina Zain Abi Zain Al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu dina riwayat sekian bahasana kieu palamma kana mangka barang geus aya
Biba abdi toriki dina sawareh na jalan teha. Usaya eta si Jeger teha, si Preman teha. Dina sawareh na jalan, aduk roka hu al-muntu. Maka datang maut kemanianana. Kajalah mangka tandang yanu uta nyanghar eta si jalma si preman bisa derihi kalawan dadak nak manehanana ayan hatu tegesna nyanghar tegesna da giat bim bimasyakati nahwil qaryati sholihati karena belahan karena belahan arah lembur anu soleh teh. Dina sawarih riwayatna begitu hos maot dadakna eta si preman teh bet nyang hareupna teh ka tempat para wali teh. Teu anu gula ti Gusti Allah Taala. Ya jelema tempo maot bet nyang hareupna kalakan omongan ka bahkan na'udzubillahi min dzalik. Eh jelema anu tempo maot bet nyang hareup ka mana? Ya kana tempat para wali teh. Faja'ala min ahliha. Tau pajuila mangka dijadikeun eta si preman teh min ahliha. Di golonganna eta lembur anu saleh. Tapi ukhra yang dina riwayat sejen deui berarti ya kisah lain satu dua riwayat aya beberapa riwayat bahwa dina riwayat nu katilu mangka ngawahyukeun sa Allah Subhanahu wa taala Gusti Allah Subhanahu wa taala ila hadihi kana nu ieu antabadi ya yen kudu jauh anjeun ila hadihi ejeng kana tempat nu ieu hiji deui antaqrobi kudu deukeut anjeun waqala yang dauh eta malaikat pemisah hakiki sum maka kudu diukur ku aranjeun mah baina rumah jadi ayeuna wae sejen mah Gusti Allah taala mah palingkeun karomat karomat ta ka eta preman teh ya karomat dan ka eta preman ya nya eta begitu manehanna maot dadana langsung yang harus naon yang harus kaeta tempat para wali musyawarah teh berarti nanti saya di pihak itu nah pihak para wali kali ini jawab manu bangnya teh dina siwasawareh riwayat mak karomat nanti kiewe ngadak ngadak teh kok Gusti Allah Taala berjarak nate dideketkan ke arah para wali eta mah merupakan karomah tu Gusti Allah Taala. Tah seperti itu. Ya, mata layam bagi sakuduna lil akili keur jelema anu boga pikiran. Aya tabiro kudu mikir. Ya, manehanana bi hadal khabari kalawan ieu katerangan. Oge, wayah lama jeung kudu nyaho. Anna rahmatallahi yang sanyanyana arikanyana Allah mah la tadiku te bisa ngadak-ngadak jadi hirin angin dan bikina dosa naon wae mah ma'ahu mah dosa gede pantar kumaha lamun keur dibandingkeun kana rahmat kanyana ti Gusti Allah Ta'ala Gusti Allah Ta'ala maula sasi tu mustahil dosa musalakul hulu. Tapi catatan di jero ayah naon di jero ayah niat ayah rasa di ayah naon ayah rumah sa taeta mustika tapi sedang mustika teh adalah ayah rasa salah taeta mustika anu disebutkeun tawaddo anu disebutkeun hanap asor anu disebutkeun rumah sa wayang bagi jeung sakuduna naon ayah tubat manehanana jelema nu baroga pikiran kudu tobat buru-buru babalik pikir taubatan hakikiyatan kalawan tobat anu sajati ya lain tobat kamuflase lain tobat ngan sakadar semu wungkul
Dan jawabna lianna al-abda karena saatnya na jelma idza alima di mana-mana ulima sa Allah taala busa Allah taala minhu ti eta jelma yen anna taubatahu saatnya na tobat manehna teh eta hati kiyatu eta anu sajati yujawizu anu nah yujawizu anu mangga Gusti Allah pasti bakal ngahampurana. Jadi lamun kauningan ku Gusti Allah dina hate urang jelema anu bobolokot ku dosa teh kauningan ku Gusti Allah bener-bener dina jero hate teh aya rasa umasa maka pasti eta Allah bakal ngahampurana. Jadi kembali Allah mah kumaha saha kumaha urang cara urang kumaha saha kumaha Allah urang kumaha Allah Allah kumaha saha kumaha urang ya dimana urangna tobatna bener-bener sajati ning tobat Allah pun bener-bener bakal ngampar kenonana hampurana sebaliknya aripat teh tobatna teh asal-asalan maka Allah genaun deui asal-asalan tobatna teh satengah-satengah Allah ge kumaha satengah-satengah seperti itulah antak wayang bagi sakuduna naon antakuna ya kudu aya naon at-taubatu tobat teh ala qadri tapi sesuai jeung ukuran naon dosa mun dosa na 100% entong make dikanggo-kanggo 100% tobatna tong make aya nu disesakeun entong make aya asok sieun hanas abdi teh ayeuna bobalik pikir ari pek teh diungke ari pek teh taun engke abdi teh naon deui jadi dijeburus teh entong make mikir-mikir kitu. Malah wauqiyah yang dihikayatkan dari an Umar ibn Khattab di Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu ta'ala anhu Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu ta'ala anhu Umar ra'alankum anjanana waktan dinaiji waktu minal awqati tidak berang-berang waktu fisikakil madinati dina lororong-lororong gang-gang nu aya di Madinah. Gancangna fastaqbala tuluy nyangar papanggihu ka Sayyidina Umar bin Khattab sahsabun. Hiji pemuda preman wawa lamun eta si preman teh hamilun keukeur mawa tahta siabihi dina hanapeun bajuna teh sayaan kana sesuatu. Ya. Pokoknya maka tului naros lalu kaita si pemuda sa Umar Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu ta'ala anhu dawanan ayu asyab hei pemuda pada sebelum adek deh kita pemuda Sayyidina Umar dipanggil teh sebabnya sebab manihana rumasa kaita si pemuda teh tukang minum minuman keras mawa botol disumputkeun dinahanapeun baju begitu ngayeuna ngalangkung dina gagok jeung saha jeung Sayyidina Umar jelema salah bapana jeung Sayyidina Umar kancana dawuh Sayyidina Umar pemuda kali ya atuh ngadengte dawuhna mah lagi kamil tahta siabik naon anu dibawa ku anjeun eta dina jero baju pokoknya tasieun naon sieun kapami ya wakana omron teh jeung kabuktian memang eta anu dibawa disebutkeun dina baju teh minuman keras pastaha asabu makan marasa elak luar biasa eta si pemuda teh aya kula lamun manehna rek ngomong nyebutkeun khamr nyebutkeun ieu teh minuman keras sakumaha teuing aing
lamun aing bebeja bahwa ieu nu dina jero botol teh minuman keras. Sakumaha teuing aing? Wirangna jeung sieuna jeung soakna sakumaha teuing? Akhirna harita keneh di jero hatena babalik pikir. Dina jero hate. Pokna wakola jeung ngomong manehna fi sirrihi dina lembutan manehna ilahi. Gusti illam tahjalni upami gusti henteu ngawiwirang ka jisim abdi inda umarok dipayuneun sayidina Umar ieu walam tafdhah sareng henteu ngabolehkeun gusti ni ka jisim abdi wasatarta sareng upami gusti nutupan ni ka jisim abdi indahu dipayuneun sayidina Umar ieu gusti abdi janji cadu pala asrabul khamr abadan moal abdi minuman keras teh tah berarti aya naon tah aya janji tah berarti dina jero hatena aya naon tah babalik pikir tah eta menjadi mustika teh berarti kembali kana naon kana rumasa. Di mana dina hati air masa biskit itu dijadi etak menjadi mustika. Ya etak anu bakal jadi sabab dihampura dosa. Cek etak lalaki gusti upami jisim abdi teka tengah usai dina Umar. Ya upami abdi ya, ditutupan ku gusti. Ya upami gusti tengah wibirang ke jisim abdi di payunan sayidina Umar abdi janji caduk tina saat iya moal minuman keras abadan wakala gusti tutuloy naros ke ngomong eta pemuda begitu ditaros ku sayidina Umar bin Khattab naon eta nu aya dina jero baju anjeun dina botol teh ya makana jawabna sawada dina jero hate dan jerit sing sumpah ya amirul mukminin kamparan kaulanun amirul mukminin allazi ahmiluhu khallun anu dibantun ku abdi dina botol teh cuka ya jadi ngabohong saking naon saking sieun tapi geus aya naon geus aya tobat dina jero hate tuh tadi mah arak miras da ayeuna mah nyebutna naon cuka ya pokoknya mangga tuluy ngadawuh Umar sayidina Umar ya tuan saya Umar hari ini cingan kalieu ningali cian kedelingan itu ngadede da pukul naon teater arak teater tapi kulan geus janji dina jero hatena ya fakasyafa ganjang nasina Umar muka geun kana eta botol teater baena ya deui diharepkeun eta si pemuda paroa maka langsung ningali sieuha kana eta botol teater ya saha Umar Sayyidina Umar radhiyallahu ta'ala anhu begitu ditembongkeun geus kitu tuluy dibuka waqad sarat khallan naqiyan saketika naon nu dicaritakeun cukanya cuka tak karomah teh kitu itu adalah merupakeun naon karomah jadi jelema di mana-mana geus bener-bener taubatna diterima ku Gusti Allah berarti itu adalah bersih dosana di mana geus bersih dosana otomatis itulah jadi wali Gusti Allah naon nu disebutkeun dina jero hate kumanehanna ieu teh naon cuka padahal naon padahal aratnya jadi cuka ya gancangna fa'tabiru ya dawuhan sing amin kudi warga biru mangkahe ayuhan ihwan pek lenyepan ku aranjir kabe dulun-dulun hai su inna makhlukan
dina sakira-kira sanyanya na ieu aya jelema taba anu tobatna eta jelema teh min khaufi umaro ngan ukur sababiahna pedah sieun ku Sayyidina Umar radhiyallahu ta'ala anhu wa huwa anu bari Sayyidina Umar ka aidon deui makhlukun makhluk kene ye jelema anu sieun ku Sayyidina Umar padahal Sayyidina Umar teh adalah makhluk kene sieun ku Sayyidina Umar tuluy tobat langsung ku Gusti Allah ta'ala kabaddala maka langsung menggantikan Allah Ta'ala Gusti Allah Ta'ala khomrohu karena minuman kerasna bil kholi diganti gunawan kucuka teat lamun iya teh tobat ka Sayyidina Umar kumaha lamun tobat na ka Gusti ah tinggal komo tobat na ka Gusti Allah tinggal komo nah matka pala utaba maka lamun sentema tobat salah si jalma anu babalokot kudosa al-muflisi al-muflisu jalma anu kecil bisan bangkrut al-mudnibu jalma anu kecil bisan babalokot na kudosa tobat anil akmali tina pirang-pirang pagawehan al-fasidati anu ruksa alias babalik pikir an mana babalik pikir nate khawban karena ngerasa sieun minallahi ta'ala ti Gusti Allah ta'ala fabadala maka Gusti Allah bakal gantikan Allah khamro sayyiatihi kagorengan dosa-dosa manehanana nu diibaratkan seperti naon tadi seperti arak teak bikhalil ta'ati Gusti Allah bakal digantian nyaeta kalawan cuka alias kalawan ibadah anu bisa rupakeun seperti naon seperti cuka la yakunu anu moal aya ajaban mangrupakeun kakagetan moal kaget bet jelema sieun ku Sayyidina Umar pun anu tadina itu adalah minuman keras ku Gusti Allah taala bisa dijadikeun naon bisa dijadikan cuka komolah menjelma anu tobat nate siun kusaha siun kukusta Allah layakun ajaban menutuhi wa karumi wah merasa kaget ya Allah maha welas maha asih Allah lautan ampura dikaulihi ta'ala karena dawat musti Allah ta'ala a'udhu billahi minasyaitanir rajim faulaika yubadilullahu sayyiatihim hasanat wa kanallahu ghafurar rahimah sakumana kamari anu geus diterangkeun teh bahwa sakabeh amal hade itu bisa ngahapus kana naon kana amal goreng sakumaha kamari geus diterangkeun bahwa jelema anu tadina kungsi musyrik tadina kungsi zina tadina kungsi ngabunuh ya illa man taba tuluy naon tobat wa amalan tuluy migawe amalan sholihan kalawan amal anu soleh salah satu nama soleh teh tadi teh ini di mana di tempat itu kiai ngaburu maju juga mana karena tempat para wali tak itu cara orang ini timah kan masih gitu cara orang ini timah karena dasar gitu ya nu kitu meskipun can nepi meskipun can nepi illa man taba wa amana wa amila salihan wa ulaika mangka ari eta jalma saperti kitu yubadilu bakal nagantikeun saha Allah Gusti Allah sayyiatihim kana tempat-tempat lembaran-lembaran kaset-kaset rekaman-rekaman dosa-dosa manehanna hasanat bakal pinuh di sakola kukahadea alhamdulillah rabbil alamin wa kana Allahu
yang kemudian saha Allah Gusti Allah kuburan rahimah Gusti Allah taala anu lautan ampura rahiman anu maha welas oke Gusti Allah anu maha asih. Zunubi kamau ilbang ribahi akzaru kami sering jibali sun nibahi kaifa iyalihi
Istirahatlah.